Karatagan, prodi bahasa Sunda. Pendidikan bahasa Sunda EPBS UPI Bandung. Tangtu Sunda di bumi Siliwangi. Tangtu Sunda di buana Indonesia. Hiliwir angin lingkeng. Pucuk cemara gugupai ngelebetkeun umbul-umbul ngagurat di langit paul weru leber kujat nika rengkat guliweng wiwaha ajen nastiti pangbakti telali kapurwadaksi pendidikan bahasa Sunda nutur Sunda dika migelan miguru jaman rancage mangatik heman. Sip, saya bisa takang.